Mikir teh maksudna naon? Mikir teh tolabul makna bil qalbi. Neangan harti di jero hate. Ngaranna eta fikir. Nu mantak cek ahli mantek mah pikir teh ya, urang lamun ngaji sulam. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Fikri teh harkatun nafsi fil makulat. Hartina ngarobahkeun ati dina perkara nu sok dipikir, anu diangan-angan, eta ngaranna pikir. Kieu. Ke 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 aya eta sih nyieun gelas kumaha mikir teh ngaranna. Tina naon ieu, naon gara-garana asalna bahana kumaha nyieun eta pikir ngaranna. Makulat. Ai papais mah teu bisa dipikir. Aya kue papais, hei. Pikiran coba ku sia jerona naon. Datang ka tol atau jelema mikiran jerona naon atau moal kapikir sebab teh lain makulat mah mahsusat barang kadeuleu, barang karasa. Lamun aya jelema nu nanyakeun ka urang, coba ku sia pikiran. Ayo, kumaha? Eta jerona cak sia cau apa unti? Ayo apa nanas? Ayo coba. Maning ulah di pikiran, edan bisa sia. Maningan cokot bae tah papaisa buka leg-leg ku sia tah.